Ieu teh kudu ngarintahkeun cabe cenah dulur tuh. Ka dieu dipelakeun di dieu lah. Geus gararede kieu lebar. Beneran ieu. Hei, Euy, Naon, naon naon euy? Keur naon? Ieu keur melak cabe ye. Lebaran ngarintahkeun. Daripada melak cabe mah geuningan pamelakan cau lah nu urang lah. Nah, melak cau hararangeuk ah melak cau mah. Cara rangkeul urang mah nah, melak cau kan teh. Nah, bet cangkel pira ge melak cau. Embung ah. Urang eueuh titaheun deui ieu, urang dikakutan suluh ieu. Karagok, Mending melak cabe. ke kurang diburuhan. Buruhan. Heeh, Asli. asli sok. Oh, heeh lah siap rek buruhan mah. Heeh. Coba ditu nya. Heeh, siap. Ieu ngampekeun lah ieu. Mun eueuh buruh nama da Korea urang teh melak cau naon melak cau naon teh bubuhan we aya buruhna teh. Ah, rese di melak cau na ge ah. Nyo. No, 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 no.